Sampurasun. Nepangkeun ngaran kuring Dimas. Ari lembur matuh di Jalan Sadang Buntu, Desa Marga Asih, Bandung. Kuring arek nyaritakeun hiji pamanggih anu kaalaman ku kuring sorangan. Sababaraha bulan anu geus kaliwat. Hiji kajadian anu sok jadi bayangan keur kuring. Najan geus lila kajadianana, kuring masih kene inget tepikeun kakiwari. Salah saurang jalma anu ngaranna Dani, manehna meuli imah anu salembur jeung kuring. Eta imah dicicingan ngan kumanehna sorangan. Da sidik ari kulawargana mah aya di lembur asalna. Eta imah kadang lamun eueuh anu daekeun nungguan, nya sok dikosongkeun ti dieusian. Hiji mangsa Kang Dani nitah ka kuring nungguan eta imah. Lantaran lamun ti ditungguan harita mah keur loba bangsat. Jadi lamun dikosongkeun mah malaur aya bangsat. Kang Dani nitipkeun imahna ka kuring teh pedah, maneh narek balik heula ka lemburna. Kebeneran aya maneh ka dieu, Jang. Aya naon kitu, A? Siga atoh hayu abdi ka dieu teh? Eh, puguh we atoh atuh, rek nitah puguh ge. Eta oge, eta ngalamun Ujang daek. Make teh daek sagala atuh, A. Aya di piwarang ku A mah, abdi selalu siap, A. Nah, bade mi warang naon atuh, A teh? Lain yeuh. A rek balik heula ka lembur. Kira-kirana daek teu lamun pangnungguankeun ieu imah? Mangga, A, siap lah. Kuring balik ke laka imah. Maksud rek ngadon mawa jaket jeung baju salin. Lantaran bisi Kang Dani balik ke lemburna rada lila. Tah, arik kuring geus mawa baju salin mah. Kuring moal kudu bulak balik ka imah lamun rek ganti baju. Kuring kungsi ngadenge ti anu sejen ngeunaan imah Kang Dani anu rek ditungguan ku kuring. Cenah cek beja imahna Kang Dani mah loba jurigan. Matak jarang anu daek lamun dititah nungguan imahna teh. Ari keur kuring rada kurang percaya karena hal-hal mistik serupa kitu teh. Pokona nu jadi gede kawani keur kuring lantaran can aya bejana jalma anu dihakan ku jurig. Samalah samemeh kuring indit ka imah Kang Dani. Di satengahing perjalanan kuring amprok jeung sababaraha urang babaturan. Maranehna ngomong ka kuring ngeunaan imahna Kang Dani anu angker. Katambah kaayaan eta imah teh ayana di sisieun kuburan gede. Nyalamun anu keur borangan mah moal wani cicing di eta imah sasoranganan.
Tersalah itu dedengian teh. Nyaan mane teh rek nungguan imah Kang Dani? Nya, da mun nolak teh era soalna pan apal sorangan Kang Dani mah jalmana bageur, geus karasa pamerena euy. Heeh, ari kituna mah ngan hamane can pernah ngedenge kitu imah Kang Dani teh angker yeuh jeung deui. Apanan kan imahna deket kuburan. Oh, make jong make sieun ku kuburan sagala. Jeung pidaku sieun ka nu geus maot mah anger we ngagoler di kuburan, moal bisa ka mana-mana nya. Eh, ngomong teh sok ka mana karep di dinya mah. Jaga ta omongan teh, tong sok kitu maneh. Singkat carita, kuring geus aya di imah Kang Dani. Kang Dani oge geus eueuh, geus balik ka lemburna. Wanci maghrib, nyedek ka peuting, kuring muruk ka dapur, maksud rek ngadon ngagoreng endog. Kuring wani kitu teh pada geus dititah ku anu boga imah. Lamun parang kuring lapar mah, dahareun geus nyampak di kulkas. Basa kuring keur ngagoreng endog. Ujug-ujug aya anu kakatrok kana panto hareup. Kuring mareuman heula kompor sarta terus muruk ka panto hareup. Barang panto dibuka, kuring ngerasa heran. Lantaran anu aya di luar teh, aya nu ngajanteng di lawang panto. Tapi manehna teh Kang Dani anu boga imah teh. Nah Kang Dani geus balik deui. Apanan janji narek lila aya di lemburna. Tapi naha ayeuna balik di ka imah. Can waka ngomong lantaran heran kana kaayaan. Meunang sabaraha menitan, kakarek kuring nyarita. Tumanya ka Kang Dani anu balik di ka imah. Kan, naha tos uih deui a? Apanan bade lami di lemburna teh? Iya, aya nu tinggaleun, matak balik di oge. Kuring ngarasa heran karena sikap Kang Dani anu jadi beda. Malah dina nembalana, siga anu tegeg jeung siga anu ambek. Padahal sikap Kang Dani mah teh siga kitu ka sasaha oge. Kang Dani langsung asup ka kamar. Siga mung loba omong jeung kuring. Kuring oge teu loba mikir kana eta kejadian. Kuring langsung ka dapur deui maksud rek neruskeun ngagoreng endog teh. Sabot kuring keur ngagoreng endog. HP ujug-ujug disada. Tewaka diangkat telepon teh. Lantaran kagok keur ngagoreng. Saberes ngagoreng sarta kompor geus dipareuman. Telepon kakarek ditinggali. Sameme telepon diangkat. Kuring jadi rada ngahuleng. Lantaran nah geuning nelpon teh Kang Dani. Kang Dani ngomong tina telepon, manehna mau bisa balik tereh-tereh lantaran aya keperluan heula di lemburna.
beres ngomong di telepon jeung Kang Dani, kuring jadi hulang-hulang heran karena kaayaan. Nah saha atuh anu tadi datang langsung terus asup ka kamar. Panjelas katingali ku kuring eta nu datang teh Kang Dani. Kuring jadi penasaran hayang ngayakinkeun anu tadi datang teh. Anu tadi nalapar oge jadi leungit. Niat kuring dahar dingkekeun heula. Kuring lumpang bari rada ka katayepan ngadeukeutan kamarna Kang Dani. Saat can kuring muka panto kamar, kuring ngajanteng bari nyalukan Kang Dani anu tadi katingali asup ka eta kamar. Lantaran ti jero kamar teh anu nembalan, kuring tambah ngerasa penasaran. Lalaunan panto kamar dibuka, kabeneran pantona teh dikunci ti jero. Barang berai panto dibuka, kacida kuring rewasna lantaran di jero kamar teh eueuh Kang Dani. Tapi nu katinggali ku kuring aya suku anu kacida gedena hampir sagede tangkal kalapa. Eta suku anu gabedega bari can katinggali awakna. Ngan ukur katinggali ku kuring, eta suku anu badag teh pinuh ku bulu. Ninggali kitu mah kuring oge jadi sieun, jantung ratug, awak jadi ngelepar. Katambahan deukeur kitu, kayaan eta tempat jadi karasa igeung siga kulini. Eta mah kuring hayang ingkah ti eta tempat. Nanaha atuh kuring jadi teu bisa gerak. Tambah kuring soak lantaran keur kitu, ujug-ujug kaluar ti jero kamar, leungeun badag bari pinuh ku bulu. Eta leungeun rek newak ka kuring, malah ku gedena eta leungeun awak kuring mangan saukur sakeupeuleunana. Kasieun geus leuwih ti misti, kumaha karasa eta leungeun teh nyekelan kana awak kuring. Kuring oge antukna mah teu inget di bumi alam harita keneh. Kuring sadar geus pada ngagugulung ku tatangga. Samalahan indung kuring oge geus aya. Nya indung kuring pisan anu mimiti nanggahan kuring kapiuhan. Cek katerangan anu ngariung di dinya. Kuring salila teh sadar teh. Gening kejadian di kieu mah kuring teh kasurupan ku anu ngagegeh eta tempat. Pajar kuring kurang kasopanan jeung nangtang-nangtang ka eta makhluk gaib. Kuring kasurupan bari hese di ubaran. Kuring bisa sadar cager deui di ubaran ku anu jadi lanceuk. Lanceuk kuring anu ngaranna Ustad Nanan. Manehna lumayan elmuna di lembur mah. Lamun parang aya nu kasurupan teh, nyesok di ubaran ku anu jadi lanceuk kuring. Samalahan mah eta imah ku lanceuk kuring di parancahan di doaan. Maksud jeung tujuanana, sangkanna lemes atawa goib anu aya di dinya teh, teu ngaganggu
kasakur anu sok cicing di eta imah. Thank you.